Memang, ari memang, memang. Jodoh ditentukeun ku Gusti, lain kolot awewe. Memang, ari memang, memang. Memang urang acan sukses, tapi urang keur berproses. Memang, ari memang, memang. Memang si Neng teu diciptakeun di hirup urang, tapi si Neng diciptakeun keur di hate urang. Memang, ari memang, memang. Memang, memang, aja. Akan menikah di masa pandemi, Mang Karman bahas tuntas tentang pernikahan di Instastory-nya. Sebelum lanjut, jangan lupa klik dulu tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar ketika ada video baru kamulah orang pertama yang tahu. Di dieu weulah meh teh kudu ngacet hiji-hiji. Bewara, hampura kabaraya anu apal kabar urang akad poe Minggu, lain tengah bejaan tapi demi ngajalankan protokol kesehatan. Jalma anu nganter ge di batas. Makana urang teu info-info, salian keluarga anu bakal nganter babaturan jeung tim gawe OGT diajak. Jadi lian harti embung diantar tapi ieu geus jadi ujian keur urang balarea. Sangkan urang taat kana aturan samarentah. Pikeun ngajauhkeun urang balarea tina virus COVID-19. Sahubungan ayana Kabupaten Bandung keur zona merah urang sekeluarga teh ngayakeun helaran pernikahan. Laju kabalat urang seniman seniwati anu ges boga niat hayang nulungan. Hampura lait embung ditulungan tapi insya Allah lamun kondisina ieu wabah ges lengit urang ngayakan resepsi pernikahan. Sing badaklah tuman, urang nabeu voli jeng atraksi orai. Jadi dina dangget ieu eka layasa keluarga nyuhunken di hampura jeng menta piduana ker acara akad anu dilaksanakan di tanggal 27 Juni tahun 2021. Mudah-mudahan dibere kalancaran nepi ka jaga naik palaminan, sakinah mawadah warohmah, runtut raut sauyunan. Kek rahayu gersaning Gusti rahayu. Akun Instagram @intanrosyet adalah salah satu orang terdekat Mang Eka. Dia memposting beberapa video di Instastory-nya. Terbang. Terbang. Dan di Instastory-nya Mang Eka juga memposting video lagi di ruangan baju pengantin. Sepertinya acara akad mereka akan menggunakan jasa dari akun Instagram @sel_makeup. Kurang lebih begitulah, terima kasih telah menonton.